Nu mantek moal bisa jadi wali, satungtung jelema teu merdeka. Boga pagawean di organisasi, organisasi teh jadi babandul, moal jadi wali. Nyana kababandulan ku jabatan jadi bupati, jadi menteri, jadi presiden, moal jadi wali. Sebab eta teh ngahalangan kana kemerdekaan. Urang boga dagangan, boro-boro kerugi keur, untung nage inget bae kana dagangan komo kerugi mah. Moal jadi wali lantaran keur salat anu aya di jero hate lain Allah, plat hejo, plat berem, plat koneng, aya karung ayam sagala. Ambalaya. Urang lamun geur dagang di jero hate aya dagangan, mun urang ngajuna jadi calo di jero hate teh aya sawah batur. SPPT ambalaya di jero hate atuh moal jadi wali, geus kitu mah sebab eta urang kababandulan. Ngomong mah yang bisa ibar tapi babandul ambalaya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amal makhudu bilharbi magana ponutawi gangden asorakan kalawan pagawean fahu kumagawa daya makhud bilharbi kumayubadu barang gangden asorakan yama bimin alawan min wa ilawan wa alawabi waruba wal bayi wal gabi walami wa hurufil qasami wa hiyal wa huwal bawatahu wa biwawi ruba wa bimun wa mundu. Lamun urang nyaritakeun bangsa jelema laluhur, jelema luhur teh dicoba. Urang ngadenge wali resep jasa ngadenge modelna. Karomah nu dibikin ka wali tungtungna haju urang kabita. Hayang ngadenge wali teu kahujanan urang hayang. Ngadenge lamun wali maka Mekah Salengka urang hayang. Ngadenge wali bisa hiber urang hayang. Ngadenge wali bisa nyiples urang hayang. Ngadenge wali mati Mekah bisa jalan cai zam-zam urang hayang. Bagus itu hayang, itu hayang-hayang acan namanya. Urang hayang tapi barang ngadenge perjalananana ulah aya babandul. Nu mandag urang teu bisa hiber lantaran aya babandul. Manuk galamun aya babandulan moal bisa hiber. Boro-boro babandul rapet bejangjangna moal bisa hiber. Lalayangan aya babandulan miring sabeulah. Kulaba miring sabeulah di babandulan deui sabeulah miring deui ka belah ditu supaya saimbang piceun babandulna. Urang geus hirup teh mun hayang bisa hiber ulah aya babandul. Nu ngababandulan urang naon? Min. Bin min maksudna. Ila nyi ila. An nyi an. Wa ala nyi ala. Wa pi mbak si mpi. Wa ruba mbok ruba. Ba yeuh babandul nu bakal nurunkeun urang. Ulang lamun ngadongengkeun aya hiji waliullah. Nyana geus ngeunaheun usul ka Gusti Allah.
tapi kebelah dirna kunaon ngabagetnya naewengenah. Kalazatan ibadah teh dicabut ku Gusti Allah, nyana ngadoa ka Gusti Allah Gusti. Ibadah abdi anu geus dibere nikmat ku Gusti teh geuninganan dicabut naon atuh anu jadi hahalang teh. Anu kira-kira bakal ngahalangan kana ngeunahna ibadah abdi nyanggakeun sadaya daya ka Gusti teh malah beresan baik. Tegebel beres ngadoa rewak tatangga-tatanggana rewak, anakna ragag ti jandela. Tingkat lima kahanap rupa nyana ngadoa barang geus dedele anak naragag nyana ngucapkeun alhamdulillahirabbil alam, berarti doa diijabah, anak ragag di jandela. Lamun aji pendi nyebut alhamdulillah digantung ku pemajikanan, sia anak ragag ngadoa alhamdulillah, orenganan eta anak jadi gangguan. Kabari mati inget ka anak, lepas ka Gusti Allah merdeka. Barang anak resep jasa dideuleuku mata, jadi mata dia aya cinta ka anak ku sebab deuleu mata, dikurangan nikmat ibadah ku Gusti Allah. Geus anakna diberesan deui ku Gusti Allah, mantep deui ibadah ka Gusti. Tuh babandulna weukeun. Urang mah babandul teh geus bapa majikan marah bae ka babawa salat. Lain inget ka Allah keur salat inget ka pamajikan nganahanaha. Naon pamajikan marah bae ka aing ye. Tuh, jadi urang mah keur salat ge pamajikan huluna aya di hate urang. Marah ka babawa salat. Eta babandul boro-boro hiber. Geus babandul pamajikan mending mun hiji boga pamajikan namun dua mun tilu mun opat. Jadi babandul kabeh. Boro-boro hiber mara urang diasupkeun ka sumur kunyana. Dibagudeg. Geus pamajikan anak deui ngababandulan ka urang. Geus anak ngababandulan ka urang, dulur ngababandulan ka urang. Nu mandek moal bisa jadi wali satungtung jelema teu merdeka. Boga pagawean di organisasi, organisasi teh jadi babandul, moal jadi wali. Nyana kababandulan ku jabatan jadi bupati, jadi menteri, jadi presiden, moal jadi wali. Sebab eta teh ngahalangan kana kemerdekaan. Urang boga dagangan boro-boro kerugi keur, untung nage inget bae kana dagangan gomo kerugi mah. Mah jadi wali lantaran keur salat anu aya di jero hate lain Allah, plat hejo, plat berem, plat koneng, aya karung ayam segala. Ambalaya. Urang lamun geur dagang di jero hate aya dagangan, mun urang ngajuna jadi calo di jero hate teh aya sawah batur. SPPT Ambalaya di jero hate atuh moal jadi wali, geus kitu mah sebab eta urang kababandulan. Ngomong mah yang bisa hibar tapi babandul Ambalaya. Ngomong mah yang bisa salengga, Baitullah teh malah zikirna ge di empat-empat kunyana. Dibulet-bulet abeh apa jar ahli torekoh. Geus mamake udeng-udeng mage jubah. Abeh pajar, aya abeh pajar makan lain berarti. Jain asli mah teu abeh pajar ja asli. Mandang make jubah ge nyana teh abeh pajar kiai, berarti lain nyana. Jai kiai asli mah teu loka yang abeh pajar. Ja asli.
Urang mah kababandulan ku sepeda, kababandulan ku motor, ku mobil, kababandulan ku jabatan, organisasi, kababandulan ku baju. Hayang meuli jas deui nu warnana rada putih-putih, nu itu ge aya ngan kancing eueuh hiji. Hayang aya nu mulus, moal aya nu mulus atuh jeung meuli nagih ngan 200.000. Malah mah 20.000 leuwih 200.000. Kadeuleu nama bagus barang ditaliti mun teu kancing kelek bolong. Babandul. Dai nu mantek boro-boro boga jabatan mantek dah. Kamari ieu mah nyana ngomong bae meh cenah kiai sok jasa cenah norekat teu meunang burung pamarentah mah ka sorga. Soekeun ku ing sia sungut sia. Ka sorga balos sia ndeuk mah. Nek jalan mana bae gengan ai kudu norekat mah di pamarentah we jalan jang siama kudu norekatna sebab moal wusul ila Allah. Ngabahasakeun torekat tapi sia gupak di dinya moal bisa. Babandul. Babandul boro-boro eta tuh boga santri ge. Kiai erun mah erun jadi kiaina padahal santri loba nyana mah. Hayang wusul ila Allah. Ngarantaran-taran ieu santri jadi babandul ditinggalkeun nyana mah heran dan kabehan ge kok ieu mama teh ninggalkeun santri kos jelema bodo bae teh nyaon ka ganjaran tuh hajung nasihatan mama pan. Hajung nasihatan mama. Mama hoka mah teh batur mah hareang boga santri mah santri nu aya ge ditinggalkeun kajeun lah. Lain gitu ieu ibadah kajeun lah teu nyaon pan nyana mah. Sebab boga pagawean leuwih ti eta sebenarna mah. Ih, kajian kulantaran didesek bae atunya nage ngomong. Jadi kiai mah kabehan ge hararayang sebab lamun ngariung atuh gelas nage leuwih ti 5. Bisa dijualan teh gelas jareup. Cuma ge kasur, beuh pohara jasa, anu sasalaman antri. Sakabege jelema hayang dimumule dimulya-mulya digagung-agung eta kan babandul nu kos kararitu. Namun kurang-kurang bisa nama resep diagung-agung resep dimulya-mulya resep dimumule dikiraha wusul ila Allah lantaran nyana hayangna diagung-agung ku batur teh eta ngaranna babandul. Sasinun teu resep jelema dimulya-mulya aja balik dibere berkat. Deres tu kiai nama nulain kiai naga yang berkat goblok. Numilu doangnya nama padahal mah. Gawente naon berkat hayang. Aya ku ari kejeleman. Nya nama geus nyaritakeun wusul emang aing mah moal wusul ieu cak yeuh. Pokona aing mah di akhirat mah geus kumangke bae. Nya na perhitungan ka situ penting ku ari becau. Blon nama budak. Kolot-kolot. Babandul. Mun urang nyaritakeun gairun maeureun jadi kiai nalah daripada di kiai-kiai aja kebanggaan. Mun aya nu nanya tas di mana yai bunga berarti bener aing kiai babandul ngaranna. Tah aing geus kitu mah moal wusul cek kiai urang ningeureun. Ning dagang tahu coba eh. Ngenain disebut lagi, mang, ada mang, berarti tetap mang. Tak, mending gitu, jadi ngenain. Ngisewa memulai, wuuuh, komo itu macara di Garut mah, surat undang itu maka Raden baiknya nama marah. Goblok ya, nulisan anasa. Tanya, habar Raden, aing ke Raden, konon tadi tulis ke Raden anak-anak, ke lengit aing Raden. Wuuuh, tambah jauh jasa. Tambah lain wusul ilallah, wusul ilal juri, itu bagus gitu mah. Iya kunaon iya surat undang itu maka itu bagus. Karena yang teruna kesultanan, sultan, karena yang te Sultan Saladin. Nah, babandul, ikut cerita babandul. Itu di mama-mama yang mangkanang, ah mangkaning ayah, anu kuari cuma mengabuyakannya ke mama-mama kuarinya. Ya mama-mama ngeskolot, tantes mama mun dibuya-buyanya. Jadi nyana geus ngabuyakeun buya mah eta mah ngaranana Yuni Purukutut. Heh, Purukutut tutut Purukutut. Oh itu, eta geus buya-buya buya orang nyana. Eta Yuni Purukutut atau Mbegembel.
Nah, eta maksudnya pek baik ngan mandek didinya Bang Balu. Ulaya nanaon ge ulaya Bang Balu, Bang Balu. Geus puguh pamajikan ka Bang Baluan urang jadi urang kudu merdeka hirup. Cintakeun ka Allah, ulah aya cinta ka salian Allah. Ridokeun kana papasten Allah, urang dibere sugi, urang dibere susah, eta teh papasten ti Gusti Allah ridho. Dagang untung, dagang rugi, ridho. Aikir ngomong ridho, papasten ti Allah mah barang ditafsil, mun dagang untung ridho sumuhun, dagang rugi ridho manya. Urang teh dipapastenan ku Gusti Allah katang Tuhanana sehat eta urang kudu rido muhun nuhun nyuhun urang kudu rido ketika urang dibere muriang aduh manya eta geus kitu teh ese boh masyaallah lamun urang geus rido kana papasten Allah keputusan Allah luhur hirup. Nomor katiluna kudu tapatina dunia ulaya dunia di jero atete. Urang mah silaturahmi na dunia ulaya silaturahmi teh bener-bener nyambungkeun rahmi. Itu teh adi urang-urang teh kakak yu urang sambungkeun kakak kanu jadi adi rahmi na ulaya harepan kadua tibatan nyambungkeun. Itu teh murid urang-urang teh guru urang sambungkeun murid jeung guru teh. Urang bere doa ulah dibalik eta teh susuganan teh eta susuganan eta tata Bang Balu teh susuganan teh eta teh mah diondang ka ditu rajabannya ye mah yang aya nasehatna susuganan we ku kiai dinasehatan marada aja urang na dikiaikeun bunga jeung asa urang teh bandul ngaran. Di samping dengan nasihatan deui ka ditu ge susuganan deui tah eta teh susuganan we teh beratna mah teh susuganan we teh tah lain nyambungkeun rahmi nyambungkeun susuganan eta babandul. Nah ieu urang deui ka Allah ulah aya babandul tasblang ka Gusti Allah cepet ge geura ge anjing Nabi Ayub ku Gusti Allah dibere kanabian aju diangkat jadi rasul batur nyeung serikeun kana ajakan kangjeng Nabi Ayub cak masyarakat atuja kangjeng Nabi Ayub mangajakan salat ka Allah ge pantes sebabnya nama gagah aya di nyana. Harta aya di nyana, kakayaan aya di nyana, keluarga marulus aya di nyana. Atuh urang emun kos nyana mah daek, urang ge ibadah ka kholik. Apan urang mah pabeulit, nyaritakeun urusan dahar urang makan kudu mencari. Nyaritakeun keluarga pan di urang mah teu marulus cara nyana. Nyaritakeun tentang kagagahan awakna nyana mah gagah pan urang mah bie numantak urang ge mundi bere kos kangjeng Nabi Ayub apa si urang ge gagah cek Gusti Allah deuleukeun jebeg wae ngek dicoba Ayub mulai mimiti anak mimiti sato-satona unta-untana embe-embe nanti ya iya yang maruriang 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 buadai kabeh bebeja masyarakat ya Ayub itu unta para raya kuda para raya embe para raya nekuman coba oh cekang yang Nabi Ayub unta ya nuboga asli nama nu Allah kuda ya nuboga asli nu Allah embe nuboga asli na Allah aju kuari dihirupan kalau dipayan kalau nyangakan sadaya-daya ka Gusti Allah aing mandek ibadah baik ka Gusti Allah usolli Allahu Akbar becak masyarakat wah rahmat si Ayub kudana para reonta na para rege nyana mah terus baik Allahu Akbar baik tuh tapi panjana mah sugi cak yang nanti ya tetep baik orang ilamun sugi mah ente kebal turun sene. Idinya kebon-kebon masyarakat teh kabeuleuman kabeh bangsa gandung-gandung pare-pare kabeuleum
termasuk nu Kanjeng Nabi Ayub nu panglobana ka beuleum di sawah nu di huma bahkan anu di leuitna ge. Wah, teu nyawan leuit urang dieu mah. Leuit eta gudang leutik. Ngaranana leuit. Gudang gede ngaranana gudang. Masyarakat teh baheula mah boga gudang boga leuit. Mantak lamun nyaba ka imah jelema teh di deuleu, lamun gudang berarti sugih, mun leuit berarti susah. Baheula eta. Nah. Ayeuh, wuluh, masyarakat unjukkan kabeh ka Kangjeng Nabi Ayub, ayeuh, kula cicingan ulah di masjid bae. Emang kunaon? Tuh, gandrung, pare, gua bebea ka beuleum. Mana nak cicing bae? Ih, itu pare disuburkeun ku Allah, gandrung disuburkeun ku Allah, guari dieuweukeun ge ku Allah. Mangga nyangakeun kumaha Allah bae. Aing mandek ibadah bae ka Allah. Allahu Akbar. Beuh teh si Ayub teu kira-kira eta hewan beak wari harta beak emas ikan. Wah, atuh tamatala leger keun Ayub balantara nu di imana ge aya keneh imah aya keneh anak jeung pamajikan ge masih marulus keneh bae teu kebel imah anak kahuruan beak kabeh aju anakna maruriang pararaeh kabeh. Aduh bebe aja masyarakat, yuk, atuh balik. Emang ngulang, imah kahuruan tuh, aduh anak mawa TKB. Imah ya nubogana Allah, anaknya nubogana Allah. Sabodoh kumah Allah, bayang mendek sholat, be. Allahu Akbar. Ambut si Ayub. Waramat. Wah, bahar, iya, tetep bahar. Ya, cekang jeng Nabi Ayub, itu tak urusan kos gitu, iya. Allah, Allah. Jaya kena gua Allah, aja dia gua kena gua Allah. Ngesai mana kau Allah? Allahu Akbar. Yang masyarakat pantas baiknya nama Allah Akbar, Allah Akbar gelantaran awak naga gabung kata naga hebat. Hey, mulai gua Allah dikiriman tuma. Karena dampal sukuna juga atel digaro berkembang biak tuma di na awak nak buduk seawak awak. Tetep baiknya na sholat baik. Yup. Dengan dokter atuh. Lihat dokter nage bakal baik. Jangan nantepkan baik. Tumah segala nanawan ke di awak. Nang Allah iya. Datang nage tadi ondang nang Allah. Kege cager nage kumah Allah baik. Penting main. Mada kibadah baik. Kaku si Allah. Buh parah mata si Ayu. Orang mau buka cenang hiji gitu sholat berjamaah. Kunantat berjamaah. Cenang. Hiji iya. Jependi kunaon teu berjamaah bisul. Bisul jagana bisul bae geus teu berjamaah. Malah maca anakna bukan enggak berjamaah, enggak salat. Bisul teu salat. Urang geus boga pajak kita geus kitu. Beuh lamun dirisan mah. Mang geus salat, moal ka salat teh kana kunaon tariris ih kacaina pohara jasa. Ih sareng jeung buduh diri. Hei pohara. Pohara teh bajalah. Salat kacai sampai sih bunuh diri. Kanjeng Nabi Ayub membara ke sebeak awak bau. Bawa aja masyarakat ke bauan. Ininya unjukan ke pemajikan oleh Siti Roma-Roma. Hei siat bau. Ente. Bah, mohon. Ente. Kan bisa terbau. Meren ku cinta be kakak Ayub. Tidak ada suami kedua kecuali Ayub. Ya Allah, indah jas. Kan orang teh lamun berhadapan jeung musuh mah orang teh nyeri. Orang keur cicing bae kieu ditampiling ku musuh jeger barah urang. Goblok sia. Pajen kuku bae gelut sia jeung aing. Nantaran musuh. Ceri. Deuk eleh deuk meneng ngalawan. Padahal mah musuh gede urang leutik ngalawan bae. Berengger diuk bae aja dicabok ku babaturan urang di tukang jeger bae marah urang bae urang teh sia-sia goblok nyeri aing ngan sakitu doang kan berengger cicing bae nampiling di tukang ceklek bae lideul sarwiti kabogo urang aduh cek jana teh wit cabok lagi wit terasa indah tabokan ngawit aduh masya Allah ngenain jasa diciwitku musuh menyeri diciwitku babaturan menyeri kenebet tapi diciwitku serwiti mah nyangel nyalitik cek nikmat.
Iga di Roma. Bau sote batur nu ngambil lantaran ku cinta ka Kanjeng Nabi Ayub teu bau. Indah. Ngeunah. Urang mah nu eta aya hubungan mah masyarakat teh hubungan jeung Kanjeng Nabi Ayub bau kabauan. Mohon dengan sangat kepada Siti Rohma terutama dan keluarga Ayub supaya Ayub diasingkan. Jangan ada di tengah-tengah kampung. Kami kewalahan, napas tidak enak. Akhirnya dengan sadar jegang yang Nabi Ayub, kakak mah picen baik kaditu ka handapeun gunung. Asingkan baik kakak mah. Kak, kaditu jeung saha ulah mikiran jeung saha tinggalkan kakak. Sebab dibalik sosoranganan handapeun gunung, ternyata aya kaindahan jeung Allah. Masya Allah. Jadi dibalik penyakit, dibalik kepakiran, dibalik kesusahan, dirinya lah ya rahmat Allah anu hese dicaritakeun anak. Ki Imron boga panyakit ambeien poara ambeien ketika deuk didoakeun ku Kanjeng Nabi ulah naha lantaran disalaman ku malaikat Jibril ku gara-gara boga panyakit rido dibere ku Gusti panyakit nu hatur salamna geus lain raja geus lain jelema malaikat nu salamna. Ceki Imron nikmat jasa kula diatur salaman ku malaikat sahasi jeluman diatur salaman. Di balik penyakit nu parah ternyata aya rahmat, aya nikmat. Ya Allah. Urang deulekeun bae geura nu di lembur teh anu asok ngapeng ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon. Ketika manehanna dibere penyakit ku ari mulai di mana nanyakeun tasbih. Bebe Jakob pemajikan atas tasbih kakak di mana? Emang kakak boga tasbih? Aing meuli pangkeur di Cirebon. Meuli di Cirebon aing gede tasbih cepet tangan. Tangan emang deuk naon kak ulah loba omong aing deuk nasbih. Bu tak kakak karak wari bae ulah loba omong. Kakak leuk geus sing usil ka aing. Tah tah tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Kak, kok ada jadi getol? Sipaeh, aing. Sipaeh, aing menilai penyakit bahkan kembang paeh. Hitut, kembang tai. Tajakit, kembang paeh. Jadi mentek aing, iya macet tas bebel lah, sebisa-bisa aing. Oh, tak itu kamari, kersehat, bakontek. Yaitu, kersehat, kepohok aing. Justru iya kuari ker muriang. Di balik muriang orang ayat deket Allah. Berarti teman jelema mending muriang takus gitu. Sebabnya anda kersat betul ingat ke Allah. Barang muriang ingat ke Allah. Tuh kan. Aku jelema ker brabri bro malo baja sebe bro di pantropo di juru ngalaya di tengah mata kawadahan dunia teak. Tulak cangkeng lagi diceli, tapi maha kawasa Allah, janu Allah, titipan Allah, tamah, berat, beak, wari, pakir, bejumah, nage jam 9, ngis ke masjid, ngis buka tempat khusus, on deket tihang, kamari makir sugi, tiap boro-boro ke masjid, bunyi telepon ku pemajikan, nage kerdi puncak, kue jumate kerdi Jakarta, kue jumate kerdi Slabintana, kue jumate kuda apeng-apengan, lantaran berbagai fasilitas aya kendaraan dek make nu mamana aya duit aya atuh pasanganna ge leuh nu di imah mah bau hapeut mending neangan di jalan lobanyana di Bogor digaet di ditu digaet teh geus dikawin apa teu lah nyaritakeun dikawin nu penting happy waduh teh Ki Haji kos kitu eta urang Cikupa atuh geus bae kos kitu atuh aing nyaho kudu maenya kudu zina mah aing ge teu sekali-sekali bae sih. Tolol tak Haji. Berbagai fasilitas saya cabut ku Allah. Mobil teh hiji-hiji acan, motor teh hiji-hiji acan. Nu kamari ambalaya perusahaan janu Allah ieu macet kabeh, boro-boro usahanya na pabrikna ge macet. Ngeseu kabeh balik deui ka nu kolot tuh, cek nu kolot tungtungna mah balikna mah loba omong atuh, aing ka mana? Ka mana aing balik? Kudu dipangbalikan di Batikasia.
mantak aing sakitu nyandung kadi-kadi tu guys ya mau balik aing diantepkan bae yang balik aing beuh cek no kolot nyeri aing mah teh yang pembalikan burung buat wah aing muriang sa coba ayo nunggu usapan ayo si amat ambe budak lain sosonoan tu tunggu usapan sudah lebah mang kok kana masih amak kajun hayang di hayang dicerai ge moal cokolot ge cenah ge nyandung melos ke mana kadi-kadi tapi no kolot ulah sok dicerai jang mana jang naon jang balik Nek balik ka mana mun kolot eueuh. Geus, pokona mah kuari mah cinta bule deui ka Kaneng. Neh, kalau kuari bae. Kamari mah dibagi opat, sing saparapat, kuari cokot deui cinta. Geus jeung Neng kabeh. Teh, geus raradutan ki, coba teh cinta, udangkeun coba barangna udang teu. Henteu cakeuna. Geus kolot, geus teu udang. Naon artina cinta? Geus teu udang kitu mah. Lah, sudah lo bawa omong kuarima orang kuarima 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 udah naonan kerek Bali nggak secara kan ya kuno kolot kamarima kamari iya marah kuarima itu marah sebab nah mesti diusir bang diusir kemana balik ya nak dah kuarima susah jasa nah neng kuarima kakak mana samping kakak nek nama nak Jumat kak ini jam 9 kajian nanti hela bayar abah kasur kan nanti hela cenegeh di itu naga lemon ontak dah edat dia kudu jam kahiji kakak mangke di itu naik ontak engke neng ngaboncengnya segala ngabonceng segala naon bahelan kula hei mulainya nah kamasin na jam 9 balik naga batur gus baralik yang nama panderi sugan teh maca solawat orang muka kasula sugan ayah lewihna tolol tunggu usah di masjid bay pengen lelengitan duit masjid orang si eta nah ini tadi nama apeng-apengan barang susah berarti ya juga hari ketol ngaji mingguan ngendong batur macam 7 berangkat ngendong musibah menang pakai wayan kan masalah ya guys, getol jasa ngaji, getol sholat, getol, berarti mending susah dah dibandingkan jeng sugi, sebab sugi mana yang netlok ibadah, nah mana kak babandul lah rewe, ker susah ker sugi mah babandul loba tidak bisa ibadah, barang susah awe babandul lancar ibadah kagus ya Allah. Urang meneleteh kuari susah jeung sugina tapi dideureuh secara gaibna. Tuh, keur sugi mah teu bisa ibadah barang susah mah cara bisa ibadah babandul eueuh. Tuh, kamari ieu keur sehat mah teu bisa ibadah barang keur muriang mah kuari bisa ibadah babandul eueuh. Nah, urang ulah nungguan ku Allah di piceunan babandul, mending miceunan sorangan kuari. Coba di imah ulah boga TV babandul. Coba ulah boga HP, ulah boga mobil, nu aya bikeunan ka kiai. Kiaina nu mana ulah jauh-jauh. Tuh, celah tapi bener, jalan apa hayang ulah lo ngomong sia. Tungtung nama murid, oh babandulan guru, boga babandul. Tolol ta guru. Murid bisa ibere guru, ngagebru. Aduh, teu beres. Tapi cina, balik orang babandul. Nah ya, Kanjeng Nabi Ayub teh ternyata eta teh dibalik secara zohir mah kadeuleuna ku urang teh guling gasahan lantaran penyakit horenganan dibalik penyakit nyana teh selalu jeung Allah. Kanjeng Nabi Ibrahim secara mata kasat mati belum ku Raja Namrud make ketepel lantaran ngegebrah kapan seuneu teh unuanieun sedengkeun geus dipersiapkeun di tengah taeta teh make ketepel ditarik ku algojo haju ketepel teh jepretan ditarik haju dilepaskeun brus kana seuneu diperkirakeun bakal tutung jadi areng. Ternyata Kanjeng Nabi Ibrahim kapangi jeung Allah di jero seuneu. Kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim.
secara mata kasat manyana dibeuleum er-eran kuabehan ka masyarakat teh Ibrahim Paeuleuh Ibrahim Tutung orenganan dibalik eta kapanggih jeung Allah masyaallah coba ge numantek Kangjeng Nabi teh kapan naek ka gunung terus asup ka guha kabehan jelema teh ngan teu ngomong luang nanaonan eta Muhammad make ngasingkeun diri kosuh imah bae kumaha mun hayang nginum kumaha mun hayang dahar nanaonan di luhur gunung mapan mun hayang dahar hese hayang nginum hese perbekalan anu saeutik kadang-kadang Kangjeng Nabi teh henteu dahar teu nginum di luhur teh saat seperti eta sorangan jol malaikat Jibril alaihi salam tara aya jelema diangkat jadi wali keur di luhur spring bread keur njot-njotan jeung nu ngora malaya malaya atuh bo cenah itu mah diangkat jadi walina di HI di Hotel Indonesia malaya kali ge digejeburkeun boy itu mah cenah keur diangkat jadi walina di Hilton tambah budak malaya mun kitu mah teh aing mangge kanimatan teh harita eukeur diusir ku pamajikan barang diusir aing kaluar terus jarah ka kuburan beuh tengah peuting hujan bari geledeg cing jeleger nyangakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah deuk balik ka mana ku pamajikan diusir aing di kuburan hujan oh para eujang salin eujang naon lah geus bae sebatang kara nyalindung ka Gusti Allah sapeuting dua peuting tilu peuting di dinya hayang dahar eujang mundang nginum eujang salas aya aya bae nyangakeun pae-pae hirup-hirup geus saminggu teu dahar teu nginum deuk balik-balik ka mana tapi urang mun tayang ka Gusti Allah jol we aya dinya aki-aki saya imba apa mbah nu di mana mbah nu di handapeun tangkal caringin teh wo bajamrong kos kitulah saat-saat keur model kos kitu biasana cahaya datang lamun geus datang cahaya mata dicahayaan ceuli dicahayaan irung dicahayaan sungut dicahayaan make cahaya ilahi atuh urang nage kaluar teh melalui cahaya ilahi hirup teh melalui cahaya ilahi eta mah kakuatan-kakuatan anu dibarengan ku hawa nafsu etalah ngaranna watek urang ketika urang ngaleungitkeun perwatekan eta di babandulan-babandulan eta teh dileungitkeun nu timbul adalah cahaya nu kamari daharna kudu make sangu ku ari mah cukup la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ketika dibaca la haula kok jadi seubeuh cahaya datang iraha eta nyana dibere cahaya kos kituna dibere cahaya na ketika mantas diusir ku pamajikan anak hajuh nyana teh tas belang maing geus sabodo pamajikan-pamajikan aing maing henteu langsung sapoe dua poe tilu poe mungkin sebulan pohara jasa ku batur mah geus di kitu naon ngaranna nu edan-edan lantaran nyana HS bae di luhur kuburan padahal mah di luhur kuburan geun teu rek mana naon nyana matungan eueuh di tempat bae di dinya mah nya diusir di luhur kuburan jadi di dinya jol mandak urang mun hayang nanggihan Lailatul Qadar ngadadak moal bisa cenah urang ngintip Lailatul Qadar cara di pesantren modern turun ka jalan kabeh abe urang manggihan Lailatul Qadar belon jeung guru-guruna cek nya lamun haon meureun Lailatul Qadar bisa diintip cara awewe keur mandi meureun ngintip si mbak meureun tuh ku kabehan tuh atuh dek naon ngintip-ngintip keur mandi atuh ku ari mah teu kudu jadi HP ge sing bolekak dek naon mbak diintip atuh mun nyaur mah si mbak kenapa diintip-intip atuh datang aja ke sini pintu terbuka cek si mbak goblok urang mah ngintip urang nyana mah hayang nah iya ketika kos kitulah anjing Nabi turun ayat yaqra ketika prihatin di luhur guha di jabal sur nah eta atuh kitu kene para aulia Allah Tuan Syekh Abdul Qadir diangkat jadi kutub nata jadi wali teh eta teh 3 tahun teu kapanggih jeung jelema
geus berjuang anu luar biasa. Ah, geus dianggap nuedan cumplang-campling. Karak didatangkan cahaya ilahi. Urang hayang gapangge jeung Lailatul Qadar. Aju puasa nage bebuka nage rujak, aya kopi, aya teh manis, aya teh tawar, aya cai putih, aya budak. Aju beladirna rujak samangka, aya rujak non gara bonteng suri, aya segala rupa aya itu yuma. Lainuk magian Lailatul Qadar yuma. Jadi yuma berarti non bedanya jeung Firaun. Manja beda tuh awal menang Lailatul Qadar. Kudu diprihatinkeun hayang menang Lailatul Qadar mah tadi ka Allah keun barang daharna dikurangan karak. Urang geus prihatin anu luar biasa. Mun daharna ge biasa na sok sapiring urang tilu comot bae. Comot Muhammad Ali tapi. Tah. Kudu na kos kitu urang diprihatinkeun nginum kitu kana ulasa kahayang beteng urang aya hayang mangian Lailatul Qadar mah eueuh dongengna jelema nu puasa kos urang mangi Lailatul Qadar eueuh tetep bae kudu diprihatin-prihatin dipokuskeun hate ka Gusti Allah karak mangi Lailatul Qadar aju mangi Lailatul Qadar na model urang pondok mah eueuh mangi Lailatul Qadar ira jam 12 jam 12 beurang menya Lailatul Qadar jam 12 beurang. Woi, penting. Penting Lailatul Qadar, mata ke Lailatul Qadar lain halul qadar lain. Lailatul Qadar ti penting, deuk kumaha manggihanana jadi penting hayas bae. Guru lah ti penting, dahar dikurangan, minum dikurangan. Fokuskeun ka Gusti Allah, ulaya kegiatan-kegiatan salian ka Allah. Tipi ulaya sape ditutup ka bae imah, istuning we ka Gusti Allah. Hayang manggian abu atau etama mutiara dek dibikin ke sembarangan. Masa mutiara dek dibikin ke nusok main HP segala SMS-an jahe segala rupa. Murah amat tak si Lailatul Qadar. Cakup si Allah emang na parang sana. Babandul. Nayalah ulaya babandul. Mulaian urang kuari micenan babandul. Cok. Ulaya kabeung berat naon bae ulaya kabeung berat fokuskeun ka Gusti Allah mantepkeun jeung manteng ulah berat kuye-kuye kitu urang geus bisa tanggapkeun babandul lain deui cenghar urang salat ngeunaheun dipeuting segala rupa kadenge nu kubatur teu kadenge kurang kadenge coba ge urang dipeuting meh udang jam 2:30 batur moal ngadenge atuh moal jehes orang mah ngadeng. Suara bangkong kadege, cangkas kadege. Dan naon ge kadege urang raut seuri gudang peuting mah. Aya nu seuseurian kulo ge kaget. Kulo ge kaget setengah tilu anu seuseurian geuna wah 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 naon ieu? Wah naon ieu? Naon ieu kunti anak ta lain ieu? Ngan ku kulo di teangan di mana suara nu seuri? Orang santri. Santri mah setengah tilu geus seserian bae. Beuh, masyaallah ku senang-senang teu nyaho ekonomi keur macetnya na mah. Sori bae, teu kapeuting euy. Masyaallah, ye si budak yang seri kenaon. Ku aing diintip bae lah aing nyaho coba ye santri aing keur yang seri kenaon ye. Lah mah lebih jakeun lah ku aing. Cek jeung mah aing teu ngintip beureudana. Sial teh santri, ya Allah, ya Rabbi. Tuh. Eta kos kari itu asal aya beti peuting suara kadenge geura masyaallah nah ye babandul ah, aya jelema nu geus naek turun deui komo nu encan naek mah ku babandul eta berat maka urang piceunan sebagai babandul lamun urang bisa miceunan babandul hampang bret teta makan kerdongeng kiai coba cara micenan babandul naku namun iya mahal cara natanu mahal sana jangan dibejakin nges ya mal bisa iya mahal kajan dibejakin kaya puasa kaya ngual mahal lah nges lah nges aing nga bau-bau suku tutup ngebejakin anak maksudnya ku pak maksudnya disamping itu kan ngke kaditun embung sorangan kahayang supaya jadi embung sorangan teh kumaha kuda-kudagan jeung kahayang jeung karesep
kahayang resep udah gudagan urang dibere ku Allah ijah naik urang ijah naik beki embung embung sorang aja ka ditu nesieun urang lamun merenung we ge ye misalna urang dibere duit ku pamarentah sieun sieun sorangan naon sebab keur ngeunah ke bisi kaganggu embung ah ai urang nanteu mah kos Habib Rojak atuh biasa bae malah proposal jauh kangenahan pan. Ketika orang boga kangenahan, kuari indek ayang bogonan boga HP, ih besi jadi gangguan sebab nikmat keka ganggu. Ente ah embung sorangan, embung. Terus hal-hal duka itu tak embung-embung sebab nan ayah anu dipertahankan hijika nikmatan nubatur hese nebak nak. Eta kumacara nak? Nah iyalah mulai maka cara heula. Cara nama dina jasad kene bae. Peureumkeun mata, cocokkan ceuli, cocokkan irung. Payah tuh. Atuh siapa cocok teh, cocok teh, cocok zahir lain. Atuh, make cocok batin. Aya paranti cocok, na mata dipeureumkeun bisa ceuli, aya cocokna irung, aya cocokna. Dicocokkan irung teh. Urang nasila sidakap atawa lengan di dieu dihandapkeun naon karangaranna susu nu belakenca. Aju ditarik napas urang kaluarkeun, kaluarkeun. Urang neuleukeun tungtung irung beta, neuleukeun tungtung irung, neuleukna make mata perasaan. Hu Allah, jadi hu Allah asal kajero hu, asal kaluar Allah asal kajero tak. Deuleukeun tungtung irung seakan-akan Allah hu asuk kaluar Allah, asuk hu kaluar Allah. Hu Allah, hu Allah. Urangna fokuskeun ka irung, ieu nomor ka hiji. Sok geura. Engke na ambe urang ambe Allah bakalna. Sebulan, dua bulan, tilu bulan, terus bae kitu. Bakal hadir engke Allah sorangan. Eta kakarek di dieu. Encan engke mal bejakeun ka dieu ka awak mah. Rugi aing geus sia hibreng teu. Tuh mimiti irung nomor kedua nomor ketiga nomor empat numantak aya carana mun urang endek mereka ngan engke lalaunan teh katakan geus bagian hu Allah urang mimiti la ilaha illallah la ilaha illallah mata mazikir syariat ngaranna naek beka jang geus disyariatan thariqah kakarak hu Allah hu Allah. Mulai irung diatur, mata diatur, celi diatur, kabeh aya pun. Urang ku sakitu bae dicoba bae lah eta mah meunang. Eta mah meunang. Urang penting mandi heula syaratna mandi, kurus na wudu, mandina jam 00:30 kaditu. Sareng siji, jam 1, jam 02, jam 02 tak mandi, beres. Niat mandina niat mengamandian mayit. Jadi seakan-akan urang mayit. Tuh siapa kitu bae atuh kumacana mun jadi mayit beneran. Eh ulah atuh aing kos kitu mah. Kakara ge endeuk geus embung. Aja menta anter ka pamajikan. Anter kana endeuk mandian mayit. Jih, cek pamajikan naonan. Tuh deuk ibadah si kitu. Eta kese. Ini bukan seakan-akan urang mayit kandian. Ieu bersian mayit bae urang teh. Nah, perasaan mata rasa orang bahwa orang mayit beres sudu terus maka baju putih orang mayit deh kumah mayit terus orang maka sesengitan mal kebel gak ya ge mayit asli teh ini ngabimbing gitu nu hese teh zikir nama di wetan di kulon di kaler loba loba ngan teu jadi-jadi sebab eueun ngabimbing. Eueun ngabimbing diarahkeun kumaha ieu ngabelokkeun niat fokuskeun ka Allah ge hese. Sebab nu ngabimbing da eueuh lailailana akur ngabimbingna. Setelah urang mandi, terus wudu salat Allahu Akbar mun geus sare urang tahajud mun can sare hajat. Beres. Urang sila, sila. Teh. Napas. Langsung lah. Hu kajero Allah kap. Tapi di tung-tung irung keluar masuk napas
kebal-kebal fokus. Eta kakara ke kadinya. Namantak lamun urang ayeuna boga tulisan atau dipraktekeun ku sorangan edan. Sebab engke aya perasaan lain kagetnya na. Tapi pan aya dibimbing mah kula kaget, engke aya meringkak bulu. Meringkak bulu coba ge. Urang kikituan bae. Ijah heuh meringkak bulu. Geus sia aya meringkak bulu geus, jurig datang sia. Ta eta teh kos kitu encan lanjut, encan lanjut, encan lanjut. Aya pengaturan napas. Urang kakarakena narik napas di dieu adapun bujal dua jari. Naik kaluhur, iya kadie kaluhur dua jari, kadie dua jari, itu nu biasa, itu masih syariat, itu mah lah illallah biasa kene. Tapi itu geus mulai diolah tanapas ta, geus diolah makna mah masih biasa, talqin zikir, gelokkan kuari, kuari ditorekatkan, beda makna, kuari naik, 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 ayo muringkak bulung ke naik mah, muringkak bete puguh tekaruh. Kaget kan urang ji kun lain rasaan lagi kieu ye cilik cilik urang ge pocong tanaon sih enek norekat aja sih ka pocong maknya atuh mulai tata urang sidake kons kon ngitung arana fokus konsisten fokus eta ngaranna murokobah. Dek murokobah, murokobah orang kan lo menunggu ngabimbing ya, saya gitu-gitu baik. Tapi lo menunggu ngabimbing kaya, cara murokobah tetep, napas helah. Itu makanya gak ada opat rupa kan napas. Mulai, tek, manteng ke Gusti Allah, mulai orang. Naonu di murokobah keun ku orang. Ini ewe sorangan, kahayang. Kahayang teh ewe sorangan sebab dibulak-balikan di jero hate. Murokobah ngarana, fokus dulu ke Allah, Allah dulu ke orang. Seakan-akan urang okos anu ucing gitu ngintip berit fokus kalau pek mungkinnya biasa-biasa baik urang dengan waktu mungkin sebulan dua bulan tilu bulan nele dunia biasa baik nele jelema biasa baik eta kuma jalain urang pan Allah kan numere cahaya ilahi jadi dihayang-hayangan urang fokuskan diri ke Allah. Aiku Allah tadi bere mente ngante mungkin Allah mah selalu mere bae. Manjada wajada. Nah, ketika orang aranak ada jadi bere ku Allah. Jadi orang kalem bae dunia biasa bae. Artinya tu aya-aya eueuh. Tak urang lamun nyaritakeun metode mah ninggalkeun dunia, oh hese amat encan berangkat kan urang. Ketika orang berangkat mah engke eueuh sorangan kahayangna. Eueuh sorangan jiga biasa bae orang kana biasa hampang. Hampang bae biasa. Ngan paling mun mage mobil bae urang enek. Cenah hampang. Iwa keur carita deuk ngaluhurkeun diri melalui perjalanan khusus ulaya babandul. Ieu mah keur carita ulaya babandul ieu babandul itu encan dilaksanakeun hese-hese bae. Ketika geus dilaksanakeun itu emang hese ieu. Ngan ai berangkat bahkan bisana datang ka mana ka ukur kan urang. Bisana ka mana ka ukur. Ieu sejakna ye nu berat ge. Sejak geus mimitina memujalasah bae heula urang. Kebal-kebal ke katari ku omongan-omongan, katari ku dongeng-dongeng. Ku cinta eta ge geus aya urang di wilayah-wilayah waliullah. Geus sakitu urang memang datang ka dinya. Urang mah sugi hayang jadi wali hayang. Wallahu a'lam.